setelah dibantu erek baru dak cenah channel M02 rame cenah. wah Ulang tonton dulu lah. Tonton tuh. udah Leutik gitu yang mana kuil tetap paruman heula suara paruman leutikan mana dibeli orang punya onda kayak darah sedikit. Oh iya rame euy. Subscribe lah waing. Dengan garing tapi halus ya Heeh. nomor 2 saya tadi Aduh. Bisaan kok itu. Beak baterai nanti cas lah. Aing ngencas. Beli. cing heula atuh Mana wil? Cicing lah tuh, iya kablah. Itu sebenarnya. Cicing ini kerma bari. Nah ya teh. Cicing lah itu. Nyatanya pisan gini. Iya kagok kerma bari beak batuna. Main oge beak pisan. Iya beak Chinese Ganeng tinggi. cicing lah tuh. Iya beak bisa. juga yuk nangkeun lah tong langsung ngambek wae geningan Udah situ lah, pada mencabut nawe. Baterai aing beak mani. Udah yang kagok kermain. gandeng lah gandeng Setik deui. cing heula Pemain mana dayaan wae mah. Ngisek beak. tepi Setik deui. masalah gitu wae ge Udah yang kagok kayak epic. Ah, kayak Nusi gebeli gelat tuh. Udah kagok yang turun bintang deh. gandeng ngajing cing riungan urang teh kapan geus lila manya erek pa hewa-hewa tapi ra masalah cesan wae ge pada sawe tiba ka bener bikeun lamun geus pinuh batu baterena tong diingkeun dengekeun tah mane kieu sia warna tong sok usian karing gak satunya jauh hampurawenya hampurannya aing ge. Ieu teh aya naon hampuraan kos lebaran. Ngimpi ieu teh. kamana we sorangan sarewe tuh da Jam sabaraha? Tuh udah jam. Astagfirullah. jam 11 geuning sare wae Aduh. Carekan ieu mah ku bapak. Matak barudak tong sok ngagede-gedekeun masalah nu leutik da masalah nu leutik teh pimatakeun gede jadina masalah gede teh ti nu leutik tah ti ayeuna mah geus sok hirup kararukun kaloba dulur tong dilobakeun musuh aya masalah saeutik rebeskeun boh bereskeun da aya urang teh hirup teh di dunia ukur sakedeung jadi ulah sampai riungan atau napi naon atawa rumah tangga atau babaturan sekolah babaturan naon ulah sampai jadi pecah karena hal anu teu sapira eta gitu nya sakitu wae lah da abdi mah nya kitu wae atur nuhun.